Bah, Nah, jadi kak toko kue teh jadi atuh mak. mana kue nah tuh? Terjadi ay beli nama. Har, nah tuh betul jadi. Atuh da abah aya jentul salila-lila dihareupeun toko eueuh nu muka pantona. Atuh tinggal bukakeun sorangan. Atuh da sieun mah. Har, nah make jeung sieun. Teu panas atuh meureun meletek meureun ieu kulit abah. Panas, nah bisa panas. Atuh di tukang pokona kacida mah nyimpen open dihareupeun panto. Bir aku toko kue nyimpen open di hadapan panto. Ih, si mama teu percaya. Sabar rek asup di dinya aya tulisan geuningan open cenah. Astagfirullahaladzim. Yeuh, open di dinya teh bahasa Inggris, tina hartina teh buka. Oh. Dasar Alfredo.